Dut. Kunaon kok? Tulungan aduh. Ieu nu puyeng kieu. Kunaon? Duh, Dut euy, kumaha nya nasib, nasib, nasib aduh. Ua, motor ua aya nu nyokot euy. Jaba karek 2 bulan. Aduh, BPKB ge can kaluar. Yeuh, Wa. Eta teh doloja ti Allah. Sing kuat urang nahan doloja. Sing sabar, sing soleh. Kagantian isukan ge wa nu kitu-kitu we. Amin, amin, amin. Heuh ngan peda aduh asa lalungse awak teh euy. Duh, jaba butuh urang karitu ka dieu nian motor teh. Wa mah sing sabar, sing tawakal wa lah, tenang. Kela euy, naon Dut ya? Telepon saya telepon. Sok angkat atuh. Bisi piduiteun naonan. Halo. Naon atuh rarusuh naon ieu teh naon? Ih masih kadut kahuruan. Sing tawakal Dut. Kumaha eta teh tuh? Aduh, teuing tina listrik, teuing tina naon Dut. Buru-buru balik sing tenang, sing sobar. Sing sobar Dut, sing sobar. Dut, ini mah sing sobar, sing tawakal. Keun we. Ieu dengekeun. Sabar, sabar, buku mah aing kahuruan. Wah, kunaon euy? Dia kenuan tukang pinang euy. Ka mana kitu maneh euy? Ka sawah euy, pokeong lah, loba kana are. Ah, sok atuh. Gawean ah. Pinang, pinang, pinang bandeng, pinang, pinang. Ah, soraya tukang pinang ebeh kaler euy. Beh mana teh jelema teh? Ka mana tukang pinang atuh itu teh? Kita tadi di dadago, di tangan eueuh. Dia punang pinang. Ah. Eueuh euy ka mana tuh nya? Teh hoax teh. Nah, teh ka aing. Bina-bina teuing ceuli aing teh bonge-bonge teh sekolah teh aing. Cing sia teh tuh si eling teh mok. Teh bina-bina teuing ngalede ka aing teh ka Aing sok lintuh teh lamun ngagawe di kolot. Ayo di mah. Heuh, we jurus aing. Ngalede ka aing. Bina-bina teuing sia ka kolot. Ih, euy. Hah? Tai wah. Hari teu ka warung loba pisan pangabutuh, tapi teh hujan asa gede-gede teuing ya teh aduh, teuing ya Allah ya Robi. Tapi di rumah teh berapa poe stres mah euy. Aduh, sekolot dulu papayung. Astagfirullahaladzim. Ari wa rek ka mana odok jadi papayung? Teu kadeuleu kumaneh sakitu hujan gede ya teh. Kabida-bida teuing hujan ieu teh matak aing dipake payung teh. Lain eta aing ngawatir sakit-aki kitu. Buka penyakit gelo di. Aing watir euy.